Senin Selasa mikiran NBK, Rabo Kamis Bang Emok miringis, Jumat Sabtu ejeng Minggu BRI nongo alien. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya nu teu wajib ngajawab salam hiji jalma sare. Teu wajib ngajawab sabab keur nu kadua jalma gelo. Teu wajib ngajawab sabab si eta mah urang cek nu hadir lolobana nu calalager anu sareha nu nyarari atawa nu areda. Teu langkung ngajawab salam nu kadua. Siap po? Salam nu kadua urang bari ngadua. Mudah-mudahan nu kersa ngawawar salam bari ikhlas didoakeun urang dieu sing laloba duit. Edas kalau bawa duit mah euy. Nu ditukang mun ditarik amin. Jurig duit sugan. Sing lalancar urang dieu usahana. Tarere suksesna. Tarere beungharna. Tarere paehna. Ayo sia nu calangap teu tulus dia kalepasan mending ese maot mending babari maot mending babari mah da sakarat lila teuing mah eceu ripuh betul engke lain ayeuna meni sing polotot apaan ayeuna mah keur soleh keur ngaji ari salam teh kasalametan. Mengucapkan salam jaminan ti Allah salamet dunia akhirat amin. Ngobalar salam sami jaminan ti Allah salamet dunia akhirat amin. Sok sakali deui ngajawabna tina hate tong make nafsu meh qabul doa urang penting ayeuna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. La ilaha illallah la mawjuda la ma'buda la matluba la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna wa tawakkaltu 'ala Allah la haulun wa la quwwatun illa billahil aliyyil azim. Ilaihi antal maqsudi wa ridokal matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka liridallahi azza wa jalla. Wa kullu niyatin shalihah bil ikhlas wal qabul bil ijabah tabarukan fi du'a Allahumma antal azizul kabir wa ana abduka dalilud dhaif. Alladzi la haula wala quwata illa bika. Allahumma sahhil li jami'un nasi minar rijali wa nisa'i min banuna wa banati hawa. Min kulli ji'atin kama saqarta fin auna li musawalailin qalbahum. Kama yang tal hadida li Dawuda fa innahu la yantiqu illa bi idnika. Nasiyatuhu fi qabdatika wa qalbuhu fi yadika jalla usana wajhika ya arhamar rahimin. Amin ya Allah ya Rabbal. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi samiil alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira.
wa da'iyan ila Allahi biidnihi wa sirajan munira. Al-ayat sadaqallahul adzim wa sadaqa rasuluhul habibun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minas sa'idina wasyakirina walhamdulillahi rabbil widi Allah kersaning Allah abdi didampakeun ditincakeun ka kampung nu dingaranan kampung Jagasari. Ieu teh berarti warga masyarakat urang Jagasari. Leres kitu. Ibu-ibu na dararamang, bapak-bapak na sarehat, baroga duit, pokoro saruanya, jeung urang Cianjur lolobana mah ngadua ka Gusti Allah dina tempat pengajian aya barokah. Mudah-mudahan balik ti dieu nu hese duit sing babari duit, amin. Anu jauh pi duiteun dideketkeun ka Jagasari, amin. Nu ti luhur dipurakeun, nu ti handap dikaluarkeun, nu aya sing dibarokahkeun, amin ya robbal alamin. Singkat we pengumuman, saya nyarita di panggung, ieu mah lain ngaos Kiai hapunten. Nyarita di panggung tara lila. Paling banter itu paling lama 1,5 jam. Eta paling lila. Kabatur kitu sote da ieu mah kadulur nu ngeunangna ge sak jam cukup lah. Tong lila teuing nya. Jadi lamun ngawitan 9:30 kurang 10 menit berarti engke ngeusana jam pedas jam 12. Memang saya golek Pak Polisi jam 12. Bebas jeung saya tong lila-lila nya. Aya kene jamaah nu ngupingkeun ceramah kita lanjut, lamun eueuh mah ngeusan. Jadi lamun aya terek ngeusan kaitu nungtut balik ti heula jig bae. Tah eta teh ngaringankeun tugas mubalik nu kitu teh ngaranna teh. Gaji anger gawe sakedeung. Itu yang pertama. Yang kedua, ngupingkeun ceramah abdi bebas, Pak. Bapak-bapak lapar tuh, gula lapar, terus dibagi besek acan, kabagian tuh, sok keradahan, entong nepi ka imah, kaburu hasem angeunna ge, jam 12 masanguna kaburu morolok, eta cenah era kumu balik mah jeung kudu era, saya nyari tadi dia bapak barang tuang teu sawios. Nu penting di pengajian ulah jadi alasan Pak Polisi mohon maaf ya geura balik ku pedah lapar. Ayo ngajina teh undur-unduran begitu Kang. Kaliwat ka panggung, eceu ka mana? Hayang pipis. Geuning teh balik deui, ileg-leg jurig. Kudu balik dah hayang geura muka besek. Tong kaganggu lamun saya nu ceramah sok pete teuing. Bari dimakan ayeuna teu naon, atuh moal dimakan sok wae diganyel heula patuangan bisi lapar mah. Buka tuangan nu aya ti panitia. Lamun panitia teu kakaper teu kabagian tutup gerang dagang bareulian. Nu penting di pengajian betah. Itu yang kedua. Yang ketiga, ibu lamun cangkeul, aya nu cangkeul. Sok yang bunyar. Nah, bapak-bapak sok tong isin-isin peda di kopeah make sorban tong. Da ieu mah lain Quran nu disanghareupan ge. Boga pater siling pencetan atuh jeung nu gegireun. Nu penting di pengajian betah da kudu geunah heula, meh istiqomah, meh betah, kudu geunah heula nyalirana. Gitu, nya. Jadi lamun cangkeul mah nyanggun boga pater siling pencet. Tilu nu kaopat lamun tunuh. Pinter. Lamun tunuh pasar. Are da anger moal cager ku kopi jeung rokok. Rokok bea kopi CE panon mangampleh. Mentak mohon maaf Pak TNI Pak Polisi di lingkungan badog-badog rona-rona. Lain eueuh nu rona teh garto ronana manganda tunu nu ronana mentak badog berkeliaran di mana-mana. Keun ye. Da eueuh deui ubarna lamun tunu masar. Tapi bobona tong wakaui. Sarena di pengajian engke tutup doa ku guru urang ku kasepuhan urang menang barokah amin. Da ayeuna mah pan kitu kagok borontok kapalang caramang ceuk urang Sunda mah boro-boro diukna cangkeulna sarena kepatna lengkahna niatna penting ayeuna mah geus dihitung ibadah betul. Apan kitu lain saur Nabi ge man saraka tariqan yaltamisu ilman sa'allahu tariqan ila jannah.
jelema nu gampang langkahna ke pengajian, nanti Allah gampangkan langkahnya ke surga. Amin. Ayeuna mah kabeh geus dihitung ibadah, kiceupna ibadah, renghapna, kepatna, cangkeulna, diukna, tunuhna, sarena ibadah. Ulah gagabah. Sare di pengajian jeung di luar pengajian mah beda ece. Sare di jero pengajian mah aya hitungan. Insyaallah sarena ge dihitung ya di pengajian mah sare barobo. Pan keur nyaritakeun sare eta mah. Jadi kana barokah aing mah. Ai peureum mah da moal apa kaler kidul atuh nya ngeusan we. Tapi lumayan menang padilah itikaf jeung silaturahmi alhamdulillah. Jadi lamun tunu mah bob ngantong wakau eta nu kaopat nu kalima lamun mubalik nanya ibu-ibu kudu ngajawab. Bapak-bapak mohon maaf lamun ditaros ku mubalik kudu dijawab. Sok ngararomong ai diajak ngobrol tetong molotot we ka saya ai ngomong henteu atuh da aing ge keung. Di dieu kali itu nempo ka urang kabeh na sabaruk teu geumpeur nya ieu teh. Maksakeun mun ngapakeun mun teu ngapakeun mah moal bisa. Ieu da hese jadi mubalik teh lain gampang matak mahal ge mubalik mah beda. Hese boro-boro jadi mubalik atuh. Jadi MC we MC Al Mukarram lamun lain MC internasional mah pabaliut atuh nyebut wabillahi taufik ila wabillahi taipok. Ya dihana pabariso teh nyarita kekeleuweuan bijigan naik kali nyekel mik meureun teu pabaliut mah. Nu teu biasa maki kurang-kurangna mah. Matak sok meh geunah nu nyarita geunah nu ngopingkeun palebah ditanya ngajawab. Palebah ditaros ngajawab. Terakhir palebah saya nu bagian nyaritan mohon maaf ibu-ibu bapak-bapak tong tararik teuing ngobrolna. Lain aya yang dikupingkeun tapi meh jelas heula meh jelas heul. Sekali ewang ulah ieu mah di dieu nyarita di dinya ngocoblak atuh moal parat-parat. Ulah jika ngaji di budak PAUD atau di TPQ di dunia di taman Quran itu menigeun leuh kiai-kiai guru-guru nerangkeun budak-budak gararaneng tapi leueung barudak leutik masa kali nyaram jembling beda jeung kolot Cianjur lain di dieu mangsana ngocoblak teu eureun-eureun budak leutik masa kali nyaram jang kasep jembling repeh langsung masih kena can ngagugu tempok ka hareup ya we guruna teh ngangkatkeun leungeun cek guruna teh ini namanya jari jempol pol gitu kita saketu loba mah di Tegara Raul aing mah cari cing ibu lalajo TikTok tara pantes atuh teu gaul aing mah bapak-bapak kok mah beureun teu ari nya pol kitu alokan bade moal ayo obartuna meterek ngeusan ini namanya jari jempol lain nu gelok na lobaan mah aja kan daerah atuh menyamu balik lalaguan lobaan mah teu naon apa kata jari jempol lamun ngaji ulang ngobrol aya nu ngompol karek geus iih ulang meh hasil eta ilmu cik budak TK di mana we ari ilmu mendak kudu dicokot teraskeun tingali ka hareup dacan parat lagu nage ini namanya jari telunjuk apa kata jari telunjuk ongkos mau balik ulah dian cilaka aing kalau pasar cek budak TK atau belin cek budak nya aya ilmu memanti mana we kudu dicokot terus ini namanya jari jangkung apa kata jari jangkung lamun ngaji ulah bingung ulah bingung ai keur tolak mohon maaf bapak-bapak ibu-ibu tong mikiran isukan awak di dieu pamikiran di imah hulang keur tolak teh papaliut cirana teh pamikiran papaliut kumaha ajengan ye tapan bari mikir teh bari diuk teh Senin Selasa mikiran NBK Rabu Kamis bangke mok miringis Jumat Sabtu jeung Minggu BRI nungu alieun matak awak di dieu pamikiran di imah isukan ala ajengan isukan cenah NBK pageto eueuh jang jajan budak bageun jajan salaki eueuh jang rokok hayo mikiran isukan urang Jagasari pemikiran isukan bae teh ngirup teh moal
bawa balik dia papangi jeung Ijroil. Terus gitu can aya nu tang tuh urang teu boga jaminan hirup keneh mata fokus nu aya di hareupeun keun pamikiran isukan la ilaha illallah la maujuda la ma'buda la matluba la maksuda kabeh ge dikembalikeun ka Gusti. Mata fokus we nu disanghareupan eta takdir urang itu ilmu ti budak TK. Teruskeun ini namanya jari manis. Apa kata jari manis lamun ngaji tong lungas leng. Naon lungas leungis teh loba protes ka panitia. Jogasari ya Masjid Asyifa panitia nah acara badag panggung megah sound ngebeledug cai acan. Saya mah tolap teu kabagian amparan rokok cek babat teh kopi teu kabagian teu betah balik teh heula. Nah saha nu betah atuh kabeh dina tolap maksakeun bener teu? Maksakeun. Ibu kalian maksakeun buktina maksakeun malam isukan daek mah ngariung di dieu. Rek naon kos nu gelo? Pengajian eueuh dibagi BLT moal ku palurah. Ieu teh maksakeun kulantaran maksakeun dina siar agama Allah, komo judulna Maulid Nabi mangka aya padilah. Henteu sia-sia aya hitungan penting aya nama daur Rasul man haraja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah. Sajalma nu kaluar tina labang panto iman rek talab ilmu mangka dia jihad fi sabil hatta yatia sehingga balik deui. Ngantun ka di dieu ya urang jaga sari aya nu maot amit-amit. Tapi teu naon, maot penting ayeuna keur ngaji insyaallah sahid amin. Ternyata urang panjang umur hirup keneh bisa uwi ka bumina masing-masing tepak jeung tepang jeung keluarga. Alhamdulillah berarti aya kesempatan ulang kung panjang ti Allah keur namahan amal anu soleh. Alhamdulillah. Atos siap kupingkeuna atos. Sok lamun atos urang kawitan sasadu langkung tipu utu mada langkung ti heula kanggo mukadimah puja puji sholawat salam saya ikut we itba ka pangarsa al mukarram para guru para dewan oge para kasepuhan anu tadi parantos nyarios ti payun baik itu nu ijab nu sambutan anu saresna berikut Bapak MC mugi-mugi abdi dina ieu saah sing jadi wasilah dongkapna kadenya kaberkahan keur abdi oge keur urang dieu amin. Aya nu moal diitbakeun ranggeyan doa kali hormat nu kaiji kanggo qasimus saah pembagi waktu penata acara MC garis miring master of ceremony nu tugasna MC itu penting ayeuna pangcapena panglilana betul. Mimiti mukakeun acara tepika nutup acara ditutup dibuka teh ku MC makanya kade panitia tong ngalumayankeun ka MC teh buruhan sing badag. Capek jadi MC teh karena saya dulu MC heula meme jadi mubalik teh. Apaan singkatan di Cianjur mah MC manusia ciling tingcat. Gawena teh hayo kaluhur kahanap. Mohon matak doakeun MC sing barokah amin. Ya Allah ya Robbal alamin. Teka kantun hormatan simkuring sahibul fadilah alimin ulama ju'amma kiai santri wabilusus al mukarram anu jadi sesepuh di Masjid Asyifa ya sajagasari oge ti luar Asyifa ti luar Jagasari anu hadir dina ieu saah alladzi lam yudkar ismuhu bita'dim nafa'anallahu wa iyyakum bituli hayatikum amin. Wa nafa'ana Allah bi ulumikum amin. Ziyadakumullahu sarfan wa fadlan amin ya Allah ya Rabbal ya Allah ya Rabbal alamin. Tak lupa anu kusim kuring di hormat sahibul adalah aparatul pemerintah bid adal wilayah ilal a'lal wilayah tiluhur tepi ka hanap ti hanap tepi ka luhur wabilusus anu hadir wengi ieu nya tulisanana eueuh pokona makum sadaya bapak-bapak dewan terhormat ya dari TNI dari polisi oge ti desa ya kecamatan sadayana nu hadirin ieu saah tiasa disebat diwincik dibiji-biji dibilang saurang-saurang dihitung satu persatu insyaallah itu tidak mengurangi rasa hormat saya kepada beliau. Doakeun mantana sing langkung-langkung barokah amin. Tak lupa sahibul wasilah ya panitia penyelenggara peringatan
tadi buat takrim Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi keluarga besar Asifa, mugi-mugi pengorbanan orang sadayana, pengorbanan aranjeun, pengorbanan mantena ku Allah digenti karena berlipat ganda di dunia wal akhirah. Amin. Terakhir, ibu-ibu, bapak-bapak, hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Anu sami hadir di ieu tempat sanes kanten urang riung mumpul di dieu, tapi nanti kita berkumpul kembali di surganya Allah dengan syafaat Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cekap Kiai, mohon maaf sakitulahnya muka dimotong panjang teh pokona mah hampura we kana teu kasebut mah. Geus urang mimitian meh tereh. Acarana memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apunten para sepuh, bini sepuh, para yai, para ajingan, guru-guru abdi nun adi dina ieu saat sanes bari mamatan ngojai kamari ngabejaan bulu tuur ieu mah takdir Allah we. Penting ayeuna budak leutik kudu jadi purah nyarita, sepuh nu logok tapak genteng kade kudu jadi purah ngupingkeun. Kinten-kinten ridho. Da kagok ajengan aya namanya. Weuing heula we kudu didengekeun nang urang siwahang malila kudu daftar deui. Sakitu, guys. Judulna muludan. Pertanyaan ka hiji, aya di Jagasari tahun kamari aya muludan? Ai tahun mangkuk na setahun ke belakang ece emot kene Pak aya di dia muludan. Heuy, lamun panjang umur badai muludan deui moal. Insya tiap tahun urang muludan betul. Tiap tahun urang peringatan betul. Pangjawabkeun, ngakurkeun urang Cianjur jeung urang dieu. Mohon maaf, cing kira-kira ibu bapak nu hadir penting ayeuna anu muludan tiap tahun kira-kira tujuan urang maulid setiap tahun teh urang teh hoyong naon ece punten. Ah? Hoyong naon? Aing warecol euy. Hayang sing tarik atuh mang tong asa-asa. Hayang menang. Hayang menang berkat teu da kana kejo we si eta mah. Kana teureun wae. Jadi asup ngajina kana asup ngaji anu hayang buncir eta mah. Pandek naksir nya dek ngadahdir. Nu katilu ada hayang buncir. Aya ibu-ibu ngajawab, Kiai saya mah kade teu dek ngaji. Salah teu salah. Kunaon teu salah? Moal cinta urang Jagasari kana ajaran, kana agama, lamun teu cinta kana mawa eta ajaran, betul. Moal aya muludan di Jagasari lamun teu cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Timbul tina rasa cinta ka Kangjeng Nabi aya tujuan anu panjang. Naon tujuanana? Mohon maaf. Saya menanya kitu teh ngakurkeun we bahayanya orang Cianjur jeung urang dieu. Kunaon diakurkeun? Karena saya mah mau diajarkeun ku pun guru ti ditu. Ti dituna diakaku-akagun ti Nurul Huda. Ti dituna di pangarsa wa ajengan ti Malon Jaya Allah maghfirlahu amin. Bahkan ku pangarsa Abuya Buruju ti Cijati, bahkan ku pangarsa Abah Jujun ti Aljauhari. Jang, lamun mane diondang kana tempat maulid ceuk Abah, niatna hiji, lempengkeun jeung jamaah, akurkeun jeung nu hadir. Naon niatna? Hayang menang sapaati Kangjeng. Akur teh kira-kira? Sami. Jadi urang ka dieu teh hayang menang sapaati Kangjeng. Nu udunan ieu teh hayang menang. Nu masang son hayang menang, nu masang panggung hayang menang, kabeh oge hayang menang sapaati Kangjeng. Nabikeun da duit mah bonus eta mah. Da kabeh ge kudu jalan. Lamun eueuh tiut moal jalan, betul. Ieu kabeh ge hayang menang sapaat Nabi urang ka dieu teh mah tak tong aneh niatna. Kiai, da kuring mah omong hayang menang sapaat tapi di pengajian teh dibere kejo. Kan baik da syarat muludan teh kudu aya 3 ya cek Syekh Nawawi Al-Jawi Madinah Madarijus Suud wa'lam annal ihtida'a bi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam pan kitu kanyaokeun ku anjeun sanyana jadina maulid teh ku 3 perkara. Hiji biit amit to'am ku ngayakeun kadaharan aya bieu katuangan aya geus dibagikeun. Berarti jamaah Asifa panitiana geus muludan alhamdulillah. Nu kadua biqiraatil Quran kudu aya nu maca Quran. Aya Al-Quran dibacakeun.
Nu katilu nya kudu nyaritakeun kisah perjuangan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deba dibacakeun, maulid ajab dibacakeun, bahkan onang penceramah ayakeun para tokoh sina nyarita akhlak Kangjeng Nabi hampura nya lamun aya penceramah teu nyaritakeun akhlak Rasul mangka can pas tamuludanana. Batak tugas abdi nu terakhir melengkapi pamaksadan panujuan panitia kejo geus dibagikeun kadaaran geus dek erep nya Al-Qur'an geus dibacakeun. Tugas abdi terakhir tinggal nyaritakeun akhlak perjuangan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi balik deui niat urang ka dieu teh KBG hayang safa hiji eta. Nu kadua lamun bener eta tujuanna kadinya urang Jagasari Jamaah Asifa jawabanna akur jeung urang Cianjur mohon maaf Pak TNI maka eta teh can parat pertanyaan teh. Kenapa can parat bakal ngadatangkeun pertanyaan anu kadua? Naon pertanyaan anu kadua? Ya tagarapeun urang penting ayeuna muhasabah diri aja. Muhasabah naon? Ngitung-ngitung kalakuan kira-kira ya akhlak jika urang Jagasari muludan jika si Jujun tah ieu muludan jika urang dieu kalakuan jika urang kalakuan kos abdi ibadah jika abdi ibadah jika urang cing kira-kira geus pantes acan menang sapaati Kangjeng Nabi kira-kira hah gitu rumasa mata tengah jawab can pantes leres gitu boro-boro ibu karek sapeting ayeuna unggal peuting ajengan saya mamuludan teh alak Nabi teh dicaritakeun ka dieu dicaritakeun ka ditu lamun ditanya kiai pantes can menang sapaat Nabi asa boro-boro. Kenapa? Apan rumasa urang mah kalakuan teh patojaiyah jeung akhlak Kangjeng. Matak tadi ditanya mimitina kabari muludan mangkukna muludan tahun hareup lamun panjang umur siap kiai mubalik kori geus dicangkol ti ayeuna jang tahun hareup. Keur naon ieu teh tujuanna? Jawab betong asa-asa. Bisi aya nu nanya urang Jagasari ka dieu anu tersepen kana muludan. Datang ka dieu nya tersepen muludan. Urang Jagasari kamari muludan. Tahun hareup muludan, tahun mangkukna erek muludan, erek. Hayang naon? Jawab betong hese-hese. Hayang menang sapaati Kangjeng. Geuning ngayakeun pangajian tabligh akbar apan rumasa urang macan pantes tapeuting ayeuna teh urang teh keur mamantes akhlak urang jeung akhlak Kangjeng. Itu penting ayeuna teh urang teh keur ngakur-ngakur akhlak urang jeung akhlak Kangjeng Nabi. Nah kiai mah kajang kudu diakurkeun. Jawabanana ku saya dijawab. Saha anu nyarita Kangjeng Nabi anu ngadauh sabab lamun urang teu akur jeung akhlak umat Kangjeng Nabi isin ku bisi sieun ku rempan muludan urang Jagasari Jamaah Asifa nu didauhkeun ku Kangjeng Nabi sallallahu alaihi kumaha saur Kangjeng Nabi manidda'a hubban Nabi sallallahu alaihi wasallam min ghairi itba'i sunnati fahuwa kadibun. Sajalma nu ngaku cinta ka kami mahabah ka kami hayang menang pertulungan ti kami hayang menang sapaati kami tapi eta jalma cek Nabi kalakuana patojaiyah jeung kami teu akur akhlakna jeung umat kami jauh daripada umat akhlak-akhlak agama kami bahwa kadipun mangka muludan anjeun mahabah anjeun hayang menang sapaat anjeun cek Nabi bohong disebutna. Mohon maaf ari urang Jagasari Jamaah Asifa disebut tukang bohong jalma alus jalma goreng. Di Cikijing lamun aya jalma bohong disebutna jalma alus jalma goreng. Jalma goreng di mana-mana ge tukang bohong mah jalma goreng. Lamun aya kalima bohong goreng disebutna berarti aya pengakuan anu ditolak. Aya perkara anu teu ditarima lantaran disebut bohong teh kalakuana teu ditarima alias ditolak teh. Ai ngaran-ngaran ditolak di Jagasari nalangsa atawa bunga. Di mana-mana ge ditolak mana nalangsa tingali pejabat hanap ditolak ku pejabat luhur bunga nalangsa tukang kuli ditolak ku saha kudunungana bunga nalangsa ninggal teh urang Jagasari dek bayaran saminggu gawe na teh di sawah
dunungan beres gawe teh pas ditempo dicek ku dunungana nah cenah jika menang suku ngagawean teh teu beres gawe nate sakitus leungeun pandangan ge sasangaleun cangkeng asa potong nu paling parah punuk lukutan kapoe tapi ka urik ku ngapoe kapal kapoe ku panon poe nya tapi ka teu guru rupa hampir paili jeung muning Bang Juhro ari pek teh dek bayaran teh kunaon cenah Bang teu beres gaweuna ge wayahna balikan deui kira-kira tukang kuli model kitu nalangsa atawa bunga nalangsa ngaran-ngaran ditolak mana langsa tukang dagang sok aya di Cikijing tukang dagang di Jagasari tukang dagang di pasar tinggali tukang dagang pangtapakurankeun anu paling aya di mana-mana tukang pinang euy tukang tongkol sok aya di dieu tukang tongkol lamun nu datang lalaki di Cianjur atoh heeh lamun nu meulina lalaki atoh sabaraha tongkol 10 tilu bungkus cek lalaki mah saya lapar coba aya CS ngajak kaliwat beres urusan eta lalaki datang we nu meulina teh nu make kerudung make gamis Cianjur lain dia sabaraha tongkol 10 tilu opat ditawar tina tilu teh yang jadi opat cek tukang tongkol pohon mah peuceut can kapasikeun opat mah paling ge tilu opat pokona mah can kapasikeun pan ditamaan ku ngawadul tuh si amang itu ge nu belakatu di juru ngajualna 10 teh menang opat padahal tilu sarua ditamahan ku ngawadul ayo tongkol batur dibulak-balik digalar digilir dibulak dibalik dikumpulkan tapi kacoplok hulu tongkol dibalik nama ente ing kira-kira lamun ibu jadi tukang tongkol bunga kecewa pak kecewa tongkol rajet dibeli ai geus rajet menjadi barang BS ai BS kan jadi barang murah betul itu contoh letik tukang dagang ditolak nalangsa ditarima bunga beak harap hiji deui ieu tukang dagang tukang baju we contona sok aya tukang baju di dieu tukang baju eta ayo we bajuna teh dicobaan aja size S, M, XL, double XL nu leutik, nu badak, nu koneng, nu biru, nu beureum dicobaan we bari ditawar tapi kabau kelek baju batur dibeli nama ente leos we da beda jeung kahayang hargana kira-kira bunga atawa nalangsa baju hangit dibeli eta teh karek menang panolakan di dunya atuh tong make contoh tukang dagang ya ai dagang makan kiai itu konsekuensi ada untung ada rugi betul eta mah bisnis mang santri dagang mah da teu kabeh urang Jagasari dagang ya ulang supaya leuwih ka arti ya nya urang lalaunan lah lalaunan supaya leuwih ka arti urang make contoh nu gratis anu teu make modal anu sunatullah nu pamasihan ti Gusti Allah naon teh kadeudeuh kanyaah kacinta zuyyinna linnasi hubbus sahawati minan nisa umi mohon maaf pada naros ibu-ibu nu umur 40 tahun aya tolap aya nius 50 aya eta ece punten anu umur 50 baheula ngalaman teu parawan heula coba ingat-ingat hah bisi ujug-ujug peo 3 ayeuna abah ge sarua meureun ba anu geus karot ngalaman baheula bujang heula ngalaman eta coba flashback ya nostalgia sebentar ingat-ingat masa lalu pernah teu baheula abah keur ngabeberik sini ditolak atawa nini keur resep kasih abah baheula cinta bertepuk sebelah tangan pernah teu baheula cing kira-kira keur kitu nalangsa atawa bunga kitu nalangsa eta teh nu gratis bisi can kaarti kene ya make contoh budak kora aya pemuda Jagasari aya Karang Taruna Asifa aya Irmasna aya Irmas Asifa urang Jagasari pemudana bobogohan caritana teh jeung parawan ngan jauh nasibna teh parawan nu aya di Papua alak kiai jauh teh aja kadongeng ieu kiai ngeusane metere lah itu nya jeung parawan nu aya di Papua pacaranna teh LDR budak ora apa LDR teh long distance relax ini mengahulang we teu ngarti aja Inggris
Wing mah konsina ge boga tilu atuh. Tapi sumpah demi Allah di Inggris budak sakieu tah geus palinter bahasa Inggris di Inggris budak sakieu tah. Budak satepak. Di Inggris tengah wadul teu. Hubungan teh jarak jauh. Ya, hubungan teh LDR. LDR da aya LDR teh tiba heula ge. Ya, ngan beda carana. Ari aya nama LDR aya nama ku HP baru dak teh leres teu. Pan aya nama palinter jamana. Itu lain jelema palinter. Dunia beki maju najan urang apa jauh bisa ngobrol unggal waktu ayeuna via SMS-an atawa nelepon terjadi pikiran kajen kuota kabobolan nu penting mah bisa ngobrol jeung manehna ayeuna eta mah beda dulu mah zaman abah jeung nini LDR teh ku surat terus gitu. Urang Cianjur jeung urang Majalengka lamun ayang papangi kudu ngirimkeun ka pos 2 poe karek tepi. Da tiba heula eta teh lain ayeuna wongko ku surat. Saha contona Bapak aing jeung Bikokom. Aya lain rame dina TikTok. Tingali cinta pertama Kang Dedi teh Bikokom. Matak rame judul lagi surat cinta untuk Kokom. Ya udah hebat pan kata-kata nage judul nage Kang Dedi punya rasa cinta Bikokom tidak. Kenapa? Karena suratnya medianya hanya sampai di kolong meja. Jadi cenah caritana teh Pak polisi ya surat teh teu ditepikeun ka ku gantarna teh. Matak meuli gantar teh kudu alus ulah nu potong. Ai nu potong mah teu nepi tak kitu tah LDR kolot baheula teh dalalegeg atuh coba tingali surat Kang Dedi dah hese dalan lagi kumu balik oge. Da kata-kata lagi puitis atuh. Tiga abah jeung nini dalalegeg atuh. Dina sampulna pan geus gombal make pantunna sampulna teh Bandung dulu sebelum Jakarta, senyum dulu sebelum dibaca. Das. Udah selebeu mangkolot baheula ge sarua. Dina handapna pan aya leuwih gombal dina handapna mah teruntuk adinda di pila penantian. Dos. Di pila cenah padahal sisi gawir deket solokan di mana teh? Deket irigasi. Unggah hujan hampir ke bawah caah gitu dah gitu tah zaman baheula mah beda jeung ayeuna mah ku surat nya ayeuna mah ku HP ayeuna mah Facebookan video ayeuna mah TikTokan ayeuna mah ya budak Jagasari da geus manteng cintana teh dedeuna teh ka urang Papua teh dek ini caritana mengajak ajengan ka Papua dek nanyaan kitu we pokona badengekeun Samaruk Papua teh deket aja. Padahal menempo dina peta Papua teh tungtung Indonesia. Gitu. Papua teh tungtung Indonesia da bogoh. Ai bogoh mah pan boro-boro Papua alak pauge di teang leres teu. Keur bogoh pan kitu lain mang santri keur bogoh mah demi cintaku padamu. Keur bogoh kegurunku ikut denganmu biarpun akan kulawan padang ilat bulan madu di awan biru ragrag lagu eta mah lain urang dia mah malolotot teh ngalagu teh ajengan wios ngalagu teu naon da kagok ajengan ampura mohon lain teu era maksakeun ya teh bisi ajengan nanya aing jeung murah cager atuh heueuh aya ajengan aing teh di ditu mah boga pasantren nah cenah geuning ngalagu da ieu mah bisnis ampura saya ge tukang ngonang saya gaduh acara 2 acara yang pertama Desember kemilan pesantren nu kadua kamari gebiar Muharram Asyura 10 tanggal 10 tukang ngonang mu balik yai abdi ge tuku sorangan bayarna beda jeung urang dia udunan tukang ngonang mau balik saya ge ngonang mau balik nu ngaji we keur bulan Muharram teh gadutun we ngaji calik we tak kieu teu robah-robah tungkul we ngaji tepi ke khusus serius sugan teh dek betaeun kiai cicing jamaah baralik jam 10 cek kunaon geus baralik dah aing mah teu rame mau balikna ge mahal eta ku nyebut mahal kamu balik urang Jagasari kamu balik mah nyebut mahal organ tunggal mah tara ditawar sakitu teh gitu
cek abet teh DKM goreng euy ngonang mau balik teh teu katarima ku masyarakat ai kitu ganting kemah Desember mah. Kunaon atuh kudu seserian. Ngonang mau balik teh seserian teu mimiti salam tapi ke tengah-tengah seserian we anger hebat. Waduh gaya-gayaan rame di panggung jamaah betaun kiai marantok di heula. Udah ditanya ajengan kunaon balik. Dah geus aing mangonang si Sule. Allah bawa jadi bingung keur saya menungora ieu teh zaman ayeuna teh kudu kumaha ceramah teh. Dibere nu kieu salah nu itu balik ieu betaheun. Dibere nu kieu ieu balik itu betaheun mata ieu mah sakieuna we ayana kersa kupingkeun henteu mah dek balik jig teh teuing. Da we gebek balik moal ngenong di dieu teh. Tak gitu ya Allah guys tong kudu ribet nya dalam hal yang berbeda mari kita bekerja sama betul dalam hal yang sama mari kita bekerja sama dalam hal yang berbeda mari kita sama-sama bekerja bapak itu kerjana abdi kieu gawena nu penting urang cokot make husnul khotimah di mana itu nya ya balik deui ya ini caritana ka Papua acan beres pengadongeng ieu teh ya ini cari tanah ke Papua Dabogo Samaruk Papua teh deket padahal Papua teh tungtung Indonesia pan kitu keur bogo mah ketika cinta sudah melekat tai kotok asa mit amit aing mah teu pernah udah karelo zaman ayeuna mah tai kotok diletak eta mah paribahasa barudak ngora beda jeung bahasa santri mah lamun keur nya kabeh 4 kurasa cinta teh ngawi budak santri mah kumaha kawina mun peuting ngaji imriti mun berang ngaji yakulu mun peuting ka impi mun berang asa mimilu mun berang asa mimilu kunaon mimiluna teh nyeta kiai tetampuan teh jiga si eta we cenah keur bogo. Aku mah ada imang ningali kararas ngagantung jiga eneng anu nangtung. Ningali batu ngadungkuk jiga eneng anu ngaringkuk. Dina pipi loba jarawatan keur masa puber sagede bodrek sagede oskaron piga geuleun. Soromot jiga ku hileun pare. Dipuji kene ku kabogona mah aduh adinda di pipimu banyak intan mutiara keur bogo mang eta mah ningang teh batu kepika gondroh kabogona teh nu da arge eureun pika geuleuheun dipuji kene aduh adinda suara batu ku bagikan lagu Lesti Kejora eta suara batu kabogo disarwakeun jeung lagu si Lesti mah populasi tetangga abdi suka mekar Lesti tikang kareng meka si Lesti ngaliwat ka uing paling 15 meter ka si Lesti teh mah tengah pura aja kan ngaji mah teu bisa mun ngalagu bisa insyaallah ya si Lesti sakali ngalagu tinggal di suara.com budgetna 400 juta sakali ngalagu si Lesti ai jujur muda teuing uing mah kumaha milik we penting tadi mah Cirebon badag milik teh teuing ayeuna mah da atuh beda jeung di dieu di Cirebon mah sakali ngalaku jujun muda RT teh 200 nyawer RT eta teh RT komo sekelas lurah mah atuh nya alhamdulillah aya koramil nyawer di ditu mah ya Allah mohon aya panitia nyalalawer di ditu mah lain molotot we unggul ai ka artis nyawer ai ka ajengan tara sebel aingna Amaruk ajengan teu beukeun duit meureun. Insyaallah Pak Kiai disawerkeun kamu balik mah moal dipake ngadepo moal. Moal dipake masang selot moal. Leutik gane dipake Mayarto isukan ka Sukabumi ka dieu teh kudu make tol, Pak. Alhamdulillah. Nya kuduna mah nepi teh jam 8 geus nepi ka dieu kulantaran tolna macet di jalanna perbaikan tapi ka dieu jam 8 can ngopi-ngopi acan aya geus ditita naik kira coba. Alhamdulillah, iya ayah kopi ayah. Oh ayah, alhamdulillah. Sakitu mah nyaeun ngasarua eda jeung era-era di dieu mah. Tapi ragu daek ditempokeun ku sareng bari ngopi mah. Engke ngadogan bongoh aing mah. Ya Allah, Rabbuna Karim. Ya, teraskeun. Aya 2 kemungkinan lamun eueuh nu nyawer teh panitia. Entong pedit nyebu koret mah nya panitia koret. Manya lain koret, urang jaga sari mah lamun teu nyawer teh hiji teu begon duit beak.
Oh tuh dah edan dia sekitu badag kieu acara tapi kalau geledeg juga rek nang golek ieu mah. Panggung da kitu mah tak teueug nya teu boga duit peak panitia teh nu kadua teu boga dedengean. Aing mah kalepasan ya Allah, geus. Ya bereskeun heula kan bae da urusan panitia eta mah. Ya ini caritana ka Papua Samaruk deket pada Papua teh tungtung Indonesia da bogo pan kitu ku bogo mah apa jalan anu badag ngagulidag di sorang apa jalan anu gede bari hade di sorang da bogo sakapeung manu di sorang ku ieu budak korat di Jagasari jalan anu erewokel bulak belok erewokel jalan anu ajrug-ajrugan jalan anu satincakeun nu dipapai ku ieu budak kora mapai jalan satap ulah sinen kabeh gini sok kaluarkeun tong ditahan bisi setruk ngabejaan tak kitu da ieu balik di Pangimaran lain moal doraka ngajugjug ka hiji lem ka Papua kan keur ngadongeng ieu Papua teu karasa capena sabab aya nu diteang eta parawan hujan angin dordar gelap teu aya keur nyiuan sanajan awak rancucut teu paduli kajen teuing nepi we ka Papua disingkat we da ununya awe aing mah peak sora cang isukan disingkatnya tidak aku dibaca kabeh da ira ngaji na ngadongeng we aing teh hayo atuh nepi we ka Papua atuh maklum cek tadi ka judulna ge LDR berarti bobogohan jarak jauh bobogohan online bapak-bapak sok meuli barang tina Lazada tara urang dieu ibu sok pesen barang ti Shopee tara eta mah sakapeung geuning nya aya dina foto barangna teh alus ai pas nepi rajet gitu kada ya bisi nu sok main HP Android sok muka Shopee jeung Lazada pesen barang ti di Shopee jeung ti Lazada teh sesuai entong nyalakeun kurir mang ieu mah kurir babak pelur dicarekan si eta mah 2000 atuh gajina ge ekspedisi mah lain salah kurir atawa salah aplikasi tapi salah toko teu aman eta ge kitu ai dina foto pemuda Jagasari teh kasep glowing jiga Aliando Sarip foto nate ai pas nepi ka Papua ruksak jiga Aliando Sarap apaan dina foto mah beda deui na foto mah aya kamera jahat make efek 12.000 megapixel nini bisi can apa efek dipoto gara 50 nuasana kulit 3 dorok dok atah kacayan Allah dipoto jadi glowing deui kos umur 25 tahun bodas dina HP mah da make efek bisi teu percaya tuh akurkeun foto tuh coba jujur bodas ieu atawa bodas na foto bodas mubalik bodas aslina bodas dina YouTube da beda tadi ge turun tina panggung geus karasa loba nu ngomongkeun mah geter kana hate mubalik atuh pas liwat teh da loba nu singkat tawis lain cenah eta mubalikna teh eta jujur muda teh eta eta da karasa ka aing mah atuh teu ngomongkeun ngageter da atuh Aji Sabta Pangrun geus asak ieu mah warisan ti Arjuna Aisa Maro pos lentah ceuli mubalik mah hatena ge kitu leueung teu pati nyeri eta cenah mubalik da teh eta nu make juga Batman eta eta mah leueung nyebut Batman mah teu pati ieu teuing nyebut pemburu hantu teu pati seueur teuing pan aya nu lain mah nya eta mah jujur muda teh hideung ngalede ka aing ya Allah punten euceuk abdi teh 8 jam hayang nepi ka dieu teh bisa yang apa bujur ge asa deplek geura coba mohon lu teu kana tol mah ting sabaraha jam nepi beresapnya 8 jam mau kana lewat Cirebon ngalewat wah bener asa ripu kakadipaten ka dinya upamajikan teh didangdanan bah ti bumi mah kasep glowing salam ngan kulantaran kaibunan dina teh kahujanan kaanginan hideung deui nepi ka dieu teh Allah karim nya ya gas kembali lah gitu oke sahirup we ayeuna mah nya alhamdulillah hideung-hideung ge payu ari uing mah kitu mohon ayeuna di dieu isukan Sukabumi pageto dek ka Banten tabal poe Jumat teh di lapas Pak saya di lapas
lapas kelas 3B alhamdulillah aing dek mah anu gelo isukan teh sarana rapidana anu caranya anu ngadengekeunna di lapas Cianjur kelas 3B alhamdulillah terus ka lapas ka Banten ka Ciara di Banten 3 poe di Banten 2 poe ke Banten balik deui ka Cianjur di Cianjur ka Purwa di Purwa ka Bogor mun aya nu ngonangna kitu oge poro didenge ke atuh da kalem memang lain ieu mah babat teh targa kok ieu eta anjing aing mah ieu mengaji teh euy jika uji nyali astagfirullah kalau memang kalem aya piserian seri tong ditahan ieu mah meuni gempur ngaji teh Allah karim gas nepi we ai dina foto kasep pernya ai aslina teu pati kasep kitu lah tungtuna pareup-areup teh hare-hare we ceuk ieu parawan Papua teh neng apan dia teh akang dijaga sari teuing cenah teu bau jawabna teh imanya tawau apan kita teh janjian akang acuk ieu neng acuk eta cenah geuning bukti teru masa majarkeun teh ceuk budak ieu jaga sari kieu we neng bare keputusan da akang teh jauh ti jaga sari teh ti Majalengka teh Cikijigu jauh ka ditu tingali sok akang teh bare keputusan ditolak atawa ditarima ka dieu teh kumaha jawaban ceuk parawan di Papua cing kira-kira kitu aja cek parawan Papua teh ari akang menang teu ngaragap maneh atuh nurupana jiga kieu mah tong jauh-jauh ka Cikijing jauh-jauh ka Jagasari ka Asipa di Papua ge loba ditolak teu ditarima bayangkeun tah teh budak rajet atau bunga rajet cinta ditolak duit beak awak capek cinta ditolak eta teh karek menang penolakan di dunia hadirin rahimakumullah urang simpulkeun natijana cokot jeung santri mah ya menang penolakan di dunia geus repot model kitu tukang dagang ditolak kudu meuli bunga kecewa nalangsa beak karep pejabat anap ditolak ku pejabat nur kecewa beak karep eta teh karek menang penolakan di dunia urang jaga sari apalagi nanti kalau kita dapat penolakan di akhirat oleh Rasulullah sallallahu alaihi pamengke urang ditolak di akhirat yang disafaatan ketika urang jaga sari engke pindah di dieu ka mana kiai ka Barja di Barja urang bakal pindah deui ka mana Baas diudangkeun ya di Baas urang bakal pindah ka mana Maksar di lapangan di Maksar urang bakal pindah ka mana Mijan dihisab ama urang di Mijan bakal pindah ke mana? Sirotol mustaqim ketika di Mijan urang jaga sari ditimbang amalna contoh tong anu ngamak ieu contoh da pira ku kudu nyaritakeun urang Cirebon da ngajina ge di dieu nya wayana we nu jadi contoh teh urang jaga sari ditimbang amalna amal soleh nu ditimbang belah katuhu geleyun ditimbang petot amalna teh teu ngarieg-rieg acan Mijana teh boro-boro ngajulantring ningang teh ditimbang amal nu belah kenca amal goreng bedegul amalna teh culantring tapi ka berat ponis urang berarti pinarakaeun picilakaeun amit-amit contoh ieu mah ketika urang diponis ahli neraka urang jaga sari nu tolak penting ayeuna ngariung di Mijan teh papangih jeung tatangga ece anu sok ngaji bareng jeung ibu teh nanya ece ka mana cenah ece neraka aing mah euy aing maneh aing geus sarua neraka engke di ditu di Mijan bakal badami kete di ditu teh ari kitu kemana teh daek maneh boro-boro aing ngomong bejana ceuk ajengan ge panas ai kitu urang banding yuk banding ka mana urang minta tulung ka junjungan urang sadayana Nabi Muhammad sallallahu alaihi ceuk urang jaga sari teh urang tagih ladang muludan anu ku urang tiap tahun sok dilakukeun takdim ka mantenna linggang teh ngabring ulang jaga sari di poe isab teh nu pinarakaeun teh minta tulung jeung sapaat ka Kangjeng Nabi ceuk urang jaga sari pokna ya Rasulullah wa ya Habiballah Muhammad abdi teh umat anjeun urang jaga sari jamaah Asipa tukang muludan baheula teh pangharepna abdi teh diuk lamun muludan teh ya Rasul pang badagna uduna ge abdi teh ya Rasul pang tarikna sorana ge pang lilana diukna ge bahkan pang capekna gawe dina muludan ge sapaatan abdi ya Rasul pindahkeun abdi tina ponis neraka kana ponis surga ku berkah maulid kasalira ya Rasul
Ari pas ditempo ku Nabi teh muludan urang Jagasari teh omong peutingna euyah-euyahan muludan jiga nu heueuh husu hari isuk ngariung keneh di Bang Emok. Peutingna euyah-euyahan muludan ai subuh kaberangan lohor teu salat riba diakan orat dibuka-buka teu akur jeung dulur pasea jeung tatangga ngaji teu daekeun. Karena agama teu pati resep maca Quran tilok, sodako tilok, zakat tilok, maca sholawat tilok. Jeung Nabi teh ngajawab, "Pak Waka dipun bohong. Urang Jagasari anjeun mamuludana ge ngopi wungkul." Aya nu ngadon ngopi. Keun bae da gratis di dieu mah. Aya ti panitia lumayan. Bohong cek Nabi teh urang Jagasari anjeun mamuludana ge selfie wungkul. Aya nu ngadon selfie. Keun bae da HP-na alus atuh. Rumuk pada moal daek. Anger we akhlak mah patojaiyah jeung kami tah urang alim ku Nabi disebut tukang bohong betul. Urang mung urang ayang menang pertulungan tapi ku Nabi urang teu ditulungan. Sok sanajan ya umat Kangjeng Nabi Muhammad kabeh ge bakal menang sapaat ti Kangjeng Nabi. Urang TKB ge bakal menang sapaat ti Kangjeng Nabi, kabeh oge nu poek anu koneng, kabeh ge bakal menang sapaat ti Kangjeng Nabi. Apan geus redeg hadisna ku para mubalik dibaca di tanggal hiji dibacana ge man adoma maulidi kuntus sapian lahu yaumal qiyamah. Sajalma nu ngagungkeun kana lahirna kami cek Nabi bakal menang sapaat jaga di poe kiamah. Amin. Tak eta mah kang sapaat nu umum eta mah tukang mabok ge bakal menang eta mah. Tukang ngadepok kana srok ya menang eta mah. Nu tara salat ge sapatu eta mah menang. Asal syarat kuncina maotna kabawa talapan Allah. Itu tukang nanaon ge dek tara ibadah desok ibadah menang eta mah syafaat Nabi syaratna lapan Allah kabawa. Mata kiai tong riweuh-riweuh abdi mah ka jamaah mang erek salat jig. Moal salat ge los sabodo teuing. Erek ngaji jig moal salat los sabodo teuing. Erek dikir mangga dek teu eling wae mangga dek mabok mangga dek teu mabok wae mangga. Nu penting tadek jadi meong dek jadi careuh sabodo teuing abang mah nu penting keur sakarat lapan Allah kabawa. Pertanyaanana ari lapan Allah kabawa keur sakarat moal kira-kira lamun urang tara ibadah atuh heueuh malaikat Ijrail teh eksekutor handal teu sieun ku bedil Pak Polisi mohon maaf. Eksekutor handal malaikat Ijrail teu sieun ku duit. Teu bagian duit, aku genah nu beungar lamun Ijrail benang disogok mah. Datang Ijrail kan nu beungar. Ijrail adieu tugas dia 200 juta. 10 tahun nila boro-boro nu beungar ge diheulakeun. Eta masalahna teh dek jadi kieu dek jadi kitu nu penting lapan Allah kabawa. Pertanyaanana kabawa moal lapan Allah tak ieu nu jadi PR keur urang. Sedengkeun anu kabawa lapan Allah berarti umat Nabi Islam maotna husnul khotimah disebatna insyaallah. Najan urang Jagasari hirup di alam dunyana ya fardu diliwat sunat cara dipigawe sao kadua gaplok tukang bobok tukang tarok tukang ngararojok liang orai. Aya Pak Polisi lu aja orang loba budak. Gelatuk maut eta jalma bangkar warah tetap lamun lapan Allah kabawa mah bakal menang syafaat ti Kangjeng Nabi nu mana syafaat anu paling hanap anu umum yahrujun nas minan nar wa yadkhul jannah bakal dikaluarkeun urang Jagasari jaga ku Nabi tina jero neraka tuluy diasupkeun ka jero surga. Alhamdulillah hoyong urang ku Nabi disapaatan dikaluarkeun tina neraka diasupkeun ka jero surga hoyong da uing mah embung. Nah kunaon kiai mah kejang embung apaan beureun ngalaman ti deulem heula da dikaluarkeun. Ngalaman dicocrok heula ta urang mah tong muludan nu eta. Da eta mah muludan tukang mabok begitu mah. Muludan utara ibadah da urang masuk ibadah atuh lalaunan. Urang ngabeurik muludan teh sapaat kelas VIP, Mang. Nu mana asup ka jero surga tanpa enteupna neraka. Komo lamun mampu mah asup atuh cokot sapaat teh sapaat kelas VIP. Anu mana kiai yadhul jannah bi ghairi hisabin
asup ka jero surga tanpa dihisab heula. Amin ya Allah ya Robbal. Kasapaat nu umum maka beke menang boro-boro urang Jagasari nu muludan tiap tahun Abul Ujah we Abul Ujah. Bapak-bapak uning nggak Abul Ujah saha? Bu, apal Abul Ujah bu? Ai budak si Rapi Ahmad saha teh nu pagedena teh? Nu leutik teh sinaon teh? Nyaho kana budak artis mah. Dibere Abul Ujah ngahulang weh. Di mana-mana teh. Abul Ujah teh ece Abu Lahab. Saha cenah? Uninga Abu Lahab? Bray dibere Abu Lahab. Oh musuh Nabi heuh kitu. Apan teh ngaran aslina Abul Ujah. Di situ teh sok kitu we tuh ngaran aslina teh Dadai Taryana bin Jokowi wingge. Make Jokowi bete kata bebalangsak. Sugana ibin alus mah jadi beunghar atuh milu. Kitu nya teh teh malakob we hampura. Punten ngaran aslina teh Abul Ujah. Boro-boro urang Abu Lahab Abul Ujah menang syafaat ti Nabi malam Senin jeung poe Senen. Si eta menang rusuh, menang keringanan dina jero neraka. Usaha apaleun kaimpenkeun ku Sayyid Hamzah. Sayyid Hamzah teh paman Nabi, tapi paman Nabi anu mukmin, anu ngabela ka Rasul. Abu Lahab paman Nabi, ngan paman Nabi nu bedegong. Eta Abu Lahab bangkaluara bea karep nya milaraan ka Nabi terus-terusan, tapi poe Senen jeung malam Senen menang karinganan siksana. Kunaon? Pedah pernah bunga ketika lahir Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Kada urang ngariwayat saeutiknya Abu Lahab teh bogon amat ngaranna teh Siti Suaibah. Saha cenah? Oh, Siti Suaibah lain Siti Maisarah lain. Siti Suaibah amatna teh. Cek Abu Lahab Suaibah mane gawe di Aminah ayeuna mah. Sabab Aminah teh dulur kuring lanceuk. Ai Aminah teh ibu Kangjeng Nabi. Cicing mana di Aminah sabab Aminah keur ngandung anak pirajaeun. Sabab Kangjeng Nabi teh ya Abu Thalib rama Kangjeng Nabi teh. Kafilana teh Bani Hasyim jeung Bani Muthalib. Eta teh inoong darah biru lah, lain darah koneng mun ceuk urang dieu mah. Darah biru, darah pejabat kadituna teh orang-orang keraton Bani Hasyim jeung Bani Muthalib teh. Cek Abu Lahab lamun anak Aminah lalaki aing atoh naon sababna? Sabab eta bakal jadi raja kafir Quraisy kadituna. Tapi lamun lahirna awewe aing wirang buru-buru ruang propes naon dililakeun. Kitu zaman Nabi teh kapungkur teh. Singkatna cerita lahir we Kangjeng Nabi eta Suaibah lulumpatan ka Abu Lahab. Jeung Suaibah teh Abah Lahab aya naon Suaibah budak Aminah cenah lahir lalaki awewe lalaki. Aduh Abu Lahab bakat ku bunga eta lahir putrinya ramana atanapi budak Abdullah teh Kangjeng Nabi lalaki tapi ka jingkrak-jingkrakan bakat ku bunga. Cik Abu Lahab teh aing atoh bakat ku bunga tapi ka jojogedan Abu Lahab. Beres joget teh ngomong cek Abu Lahab teh Suaibah kuring ayeuna keur bunga saksian ku maneh ku bunga budak Aminah lahirna lalaki disemet ayeuna maneh eueuh gantar kakaitan jeung kaula ayeuna keneh maneh diperdekakeun teu jadi amat kaula cing deka kaler deka kilun deka kulon maneh merdeka disemet ayeuna mah. Saha teh? Siti Suaibah teh. Jadi lamun aya pertanyaan urang Jagasari anu panggeulana muludan baheula saha anu milu bunga anu tepi ka udunan? Abu Lahab jawabanna teh. Abu Lahab mah udunana teh kusorangan. Udunana teh sabaraha udunana lain cara urang dieu 200.000 aya nu 200 nu 500 aya alhamdulillah anu 300 anu 100 aya anu gocap 50 aya loba anu gocap. Pantes aing mah panitia nelpon kiai ngan ieu teh hapunten aing mah curiga mun aya pernah nyebut hapunten moal balik ka dituna teh. Matak insyaallah metere dari para doraka gitu da teu hapunten kumaha gocap uduna atuh mah ici tukang ngaramet atuh gocap mah. Ya Abu Lahab ku sorangan ngamerdekakeun amat harga ngamerdekakeun amat sabaraha sarua jeung meuli onta bintu labon kiai nya. Onta bintu labon sabaraha hargana?
Coba tanyakan ke Abah nugas ke Arab. Hah? 100 juta leuwihnya, 70 pangletikna onta bintu Labon teh. Jadi Abu Lahab mah muludana teh 50 juta leuwih. Aya teh urang dia nu mampu modal kitu. Heeh nyeta eueuh di Cibinong ge di Cianjur. Tugan di dieu mah atuh aya. Itu ya hebat na Abu Lahab modal kieu mata poe Senin jeung malam Senin menang karinganan eta teh sekelas Abu Lahab. Ukur sapoe bungana teh piraku atuh urang. Ye, urang mah tiap tahun muludan, tiap tahun ngaramekeun, tiap tahun milu bunga. Mata insya Allah urang bakal menang syafaat ti Kangjeng Nabi, amin. Ya Allahu ya Robbal alamin muhun, tapi pan syafaat nu eta mah da KBG atuh bakal menang. Ye, asal nu tadi teh syaratna punten lapan Allah kabawa ketika sakarat. Syaratna itu matak ayeuna mah rada ningkat atuh saeutik muludan teh. Lamun kamari kelas PAUD muludana tahun ayeuna mah urang kelas SD atuh atawa SMP atuh saeutik tong dina PAUD we muludan teh hayo. Udunan cicing jajan diuk seserian balik nya hayo kitu muludan teh. Urang ningkat atuh saeutik urang ngakur-ngakur urang mamantes akhlak urang jeung akhlak Kangjeng Nabi. Di mana kiai mamantesna gampang, make jang gampang tingali we anu geus puguh sumberna tina Al-Qur'an. Sabab tiba heula keneh Allah teh ngadauh ka nabi-nabi sateu acan Kangjeng Nabi Muhammad teh. Allah ngadauh ka Nabi Adam, ka Nabi Idris, ka Nabi Nuh, ka Nabi Suaib, ka Nabi Zakaria, ka Nabi Yahya, tapi ka Kangjeng Nabi Isa alaihissalam Allah ngadauhna teh kieu, hei Isa jaga akhir zaman bakal aya nabi akhir zaman turunan di anak incu maraneh keneh eta nabi ngaranna di langit teh Ahmad, lamun di bumi ngaranna Muhammad. Di langit saha? Ahmad. Ahmad tukang cilok kade ieu mah Ahmad Kangjeng Nabi. Di bumi ngaranna Muhammad. Eta Muhammad dawuh Allah bogon umat, bogon sahabat, bogon pengikut. Cirina ku kami cek Allah nya pengikut Ahmad, sahabat Muhammad tuh aya dina surat Al-Fatah ayat anu paling akhir. Jadi ciri umat Kangjeng Nabi nu bakal yakin menang syafaat ti Nabi teh aya dina surat Al-Fatah ayatnya nu paling akhir. Tak urang ngakurkeun anu eta we kabeh teh aya 5 Pak. Sabaraha cenah? 5 dibaca kabeh moal parat tapi ke jam 11. Hiji we atawa 2 tamah pamali ieu nya. So, urang baca babarengan ayatna. A'udzubillahi samiil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asidda'u 'alal kuffar. Muhammad teh utusan Allah jelema anu babarengan jeung Muhammad ayali ashabihi ayali ummati tegas nama umat Muhammad sahabat Muhammad dawuh Allah hiji akhlakna keras ka kafir galak ka kafir bengis ka kafir termasuk di jerona kepada akhlak budaya metode program-program kekafiran. Jadi nu kahiji Pak akhlak umat Nabi mah galak ka kafir teh bengis ka kafir teh tegas ka kafir teh. Tegas kumaha kiai aya kafir ka dia liwat tampili entong. Aya Yahudi ka dia cabok entong atuh KUHP ditewak ku polisi eta mah. Maksudna kumaha tegas galak di dieu teh boga prinsip. Teu wani ngaganggu ka batur, da batur teu ngaganggu ka urang eta umat Nabi. Tapi lamun batur ngaganggu ka urang, urang pangarepna ngalawan ka eta anu ngaganggu kana umat kana agama urang eta umat Nabi. Dulu di Mekah ya ketika Islam sudah semakin menyebar, anu asup Islam beuki loba, sahabat loba, sahabat teh loba nu teu sieun pae ngabelaan Islam. Jeung Abu Lahab jeung Abu Jahal teh rapat, nya. Rapat Abu Lahab teh, jeung Abu Lahab teh ya Allah deui cara ngeureunkeun dakwah Muhammad dina rapatna teh.
lintang ti kudu make jalur diplomatik. Naon diplomatik teh perundingan. Urang badami cenah Muhammad da ulang olok Muhammad diplomat. Ya, bibita Muhammad eleh di bibita mah. Da jelema Muhammad teh bibita ku tahta, bibita ku harta, bibita ku pangkat, bibita ku jabatan. Eleh Muhammad teh di kitu mah. Ceuk Abu Lahab teh samaru Kangjeng Nabi Muhammad teh jiga urang jaga sari. Padahal Nabi mah lain jami biasa, beliau orang luar biasa. Datang Abu Lahab kadinya ka Kangjeng Nabi Muhammad, kieu bae kaula mawa pilihan ti kafir Quraisy Mekah. Ya hasil rapat kami kamari intern jeung inoong Quraisy Mekah supaya teu aya papaseaan, supaya tidak ada perpecahan antara muslimin jeung musyrikin teh seling ala. Urang jongjon ceuk Abu Lahab teh ibadah di Mekah masing-masing ayeuna mah. Urang bisnis jongjon kadieu kaditu jongjon moal aya nu diroga ala dengan syarat ceuk Abu Lahab disemet ayeuna Muhammad urang siling ajenan we di Mekah teh. Maksudna ceuk Nabi teh urang siling hargaan Muhammad disemet ayeuna mah. Ngahargaan kumaha? Liliuran Muhammad saminggu kuring milu ibadah kana pangeran maneh ka Allah ka masjid kafir teh milu. Saminggu wayana maneh kudu mayar jeung umat maneh liliuran. Ibadah milu ka gereja nyembah patung nyembah berhala. Lamun pitu kalakuan cek Abu Lahab teh mangka kami ngajamin moal aya perpecahan moal aya penyiksaan keur kaum anjeun nu galak nu keras jeung nu lemah. Kitu sedengkeun punten eta zaman harita teh waktu eta teh keur genting posisina teh. Genting kumaha? Muhun apan umat Nabi teh disiksa teras-terasan harita teh. Jongjon eueuh kajongjonan dina ngalaksanakeun salat. Maca Quran teu jongjon, salat teu jongjon, eta zaman dulu itunya. Zaman baheula mah riweuh, dek ibadah tetepi ka geunjleuh zaman baheula. Pandi urang mah alhamdulillah di Asipa jempling dek ibadah teh leres teu. Subuh jempling, maghrib jempling, isya jempling, areueuh. Itu zaman Nabi mah Allah karim tapi karipu beakarap di zaman Kangjeng Nabi. Itu genting posisina tapi Nabi ge ngemut ceuk Nabi heueuh lamun dicokot ieu bakal salamet umat kami ayeuna keneh. Moal aya nu disiksa ku Quraisy Mekah. Tapi Nabi ngemut nu kadua ngan piraku ceuk Nabi kuring kudu nyembah kana tapekong. Piraku kudu ibadah ka patung nu teu walakaya. Ketika Nabi keur ngemut model kitu dongkap pertolongan ti Allah aya malaikat Jibril ngaharewas ka Kangjeng Nabi saur malaikat Jibril Muhammad kaula nyanak wahyu ti Gusti Allah ta ieu bacakeun ku anjeun keur ngalawan Abu Lahab jeung Abu Jahal nyata geuning panu dibacakeun ku Nabi teh surat Al-Kafirun anu sok paranti urang dipake salat ece geuning nya urang adi salat sok maca surat Al-Kafirun pan papaliu teh urang mah potung-tung ting du mana rek eureun teh hese hayo he ma'bud-ma'budan. Eta teh lain ecek-ecek ayat teh. Eta teh hujah Abu Lahab keur nya, hujah Kangjeng Nabi keur ngelehkeun Abu Lahab. Kira urang litabaruk baca babarengan. Qul ya ayyuhal kafirun. Harapal Pak? Ayo coba terek geus ya. La a'budu mata wala antum abiduna ma wala ana abidum ma abad wala antum abiduna ma lakum dinukum waliyadin. Muhammad dawuh Allah teh bejakeun ku anjeun ka Abu Lahab jeung Abu Jahal jeung Quraisy Mekah anjeun urang kafir tong milu ibadah kana pangeran mukmin anjeun ge orang mukmin bayakna tong milu ibadah kana pangeran kafir lakum dinukum waliyadin agama anjeun keur anjeun agama kami keur kami masing-masing. Ta urang teh diajarkeun kitu ku Nabi teh umat Nabi mah keras Pak tegas boga prinsip umat Nabi urang di akhir zaman ge kudu tegas. Ulah kababodo tenyok kasamaran tinggal teu beunang kabibita ku harta tahta pangkat jabatan ulah eta umat Nabi ngajarkeun ka urang kapungkur najan posisi keur penting hutang raweuy nu nagih rabeng keur bayar eueuh tata
aya jalma ka dieu anu non muslim urang Jagasari ku saya hutang dibayar sembako dikirim mana dibere pagawean imah dipangbangunkeun budak disakolahkeun SMP SMA S1 S2 S3 tepi ka S nong saya sanggup ngan syarat mana kudu pina agama ka dieu leok panu ipis iman mah tak umat Nabi mah teu kitu najan keur penting najar keur genting wayahna teu beunang ka irid ku cai kiih teu bisa kabawa ku sakaba-kaba panceg dina tetekon istiqomah insya Allah eta umat Nabi ngajarkeun keras ka kafir tapi lamun dek amalkeun ayat ieu urang keras ka kafir zaman ayeuna di Jagasari hese nah ada ieu mah tuduna itobna ka kafir Arabi. Lamun urang hayang nempok kafir Arabi zaman ayeuna kudu lumpat ke Palestina ngalawan Israel betul. Tak eta Israel kafir Arabi matak doakeun Zionis Israel sing ancur amin. Sing ancur amin. Kudu ka Israel di urang mah eueuh aya ge di Jagasari mah kafir dimi. Anu bager ka Islam, anu tara milara ka Islam samangsa ning singko di urang mah aya ge. Cincek, lu panjing teh koseng cang siang. Eta mah di urang aya kiai kudu eureun berarti ngamakeun ayat ieu lain kudu eureun nah atuh mun apan kafirna mah geus eueuh ti urang teh bolong kotana mah ngan metode budaya program-programna mah aya keneh Belanda 350 tahun ngajajah Indonesia balik dibudak-balik ku karuhun urang baheula ku para pejuang kemerdekaan baheula punten ku polisi ku TNI ku rakyat ku kiai ku santri balik baheula teh Jepang geus eueuh Portugis teu aya ya bahkan Amerika geus eueuh bahkan Inggris jeung sekutu balik baheula teh ngan kalakuan Inggris akhlak Jepang kalakuan Belanda nu garoreng aya keneh tinggalin di Jagasari di pigawe keneh betul ta urang teh kudu ngerasan ka dieu ayeuna mah sabab kafir nu aslina mah geus eueuh aya ge nyara rumput teu sieun ya Cienan aya oge da apaleun di Jagasari teh NU na kuat, Percisna aya, Muhammadiyah na loba. Di Jagasari teh Islam teh kuat, Islamna teh boro-boro nu cager, ulamana kiai santrina, tukang mabokna ge ngabelaan Islamna teh gagah. Aya di Jagasari jama tara salat, tara ngaji, tara puasa, unggal poe sosoloyongan we mabok. Pas nempok masih teh diduru ku kafir teh da panggeulana si eta mah da kiai mah nyumput itu Kang anu mabok panggeulana teh sosoloyongan cek nu mabok hilik ku aing didodetna ge nu kieu mah aing mabok aing tara salat tapi asipa diduru ku aing panggeulana dilawan kafirna ge aing mah jihad takbir eta bari mabok heueuh apaleun kafir teh kuat Islam teh organisasi nah makanya ngarusakna lain di luar tapi di jero lamun KTP na teu bisa dikafirkeun mangka ceuk kafir teh ku kabeh dituntut kalakuanna dikafirkeun mana nu dikafirkeun nu dituntut mimiti pud kadaharan oh tapakuran kurang ayeuna kadaharan ayeuna jeung baheula geus beda betul budak urang geus teu nyahoeun kenapa pais ayeuna budak urang geus tersepeun ayeuna mah kana gegetuk sampe dina muludan gegeplak tara katempo ajengan ayeuna teh wajib sudah terlupakan peuyeum geus eueuh kue suuk aya kue suuk putu mayang aya ranginang aya opak aya pinuh aya mah euy mobil teh nyaritakeun mobil sok pinuh nama jeung kudu seurhi da wing mah biasa kitu teh mah penting teuing ti dieu mah budak urang kada arana naon cing budak urang seblak ceker Pizza Hut McDonald Lajato gitu nu leutik lain bubuy sampe budak ayeuna mah budak leutik da arana naon cing tahu bulat digoreng dadakan 500-an haraneut cek aing jadi dagang tahu pak polisi hampura sepenting teh bekelieur cek ibu teh haram kiai lain haram ai sosis bakar nu didagangkeun ku Bang Udin mah di Jagasari da puguh
Mang Udin anu nyeuna nu dagangna Mang Udin imana nyaho puguh pan anu di luar mah teuing saha nu nyeuna betul teuing naon campuranana betul boro-boro dagangan anu leutik model kieu tingali kamari lalajo tara dina TikTok dina berita ayam kremes 70 tahun lebih 50 tahun lebih berdiri di Solo karek kamari ngaku ini produk non halal karek kamari anyar-anyar kene geus viral karek ngaku ditanya pan ku wartawan teh apa gaweana dina videona ge ini non halalnya ayamnya dari apa bukan tukang dagangna teh lain ayamna anu haram teh lain tapi kremesna teh aya campuran tina minyak babi naudzubillah summa naudzu. Pertanyaan cek ibu kiai lamun non halal asup kena patuangan jelema Islam salah atuh heueuh bahaya atuh kan tenang cek selalu nyarita lain cek si Jujun muda nu ngomong tapi Nabi nu nyarita daur Rasul man akalal haram asod jawarihu sajama anu nuang kana barang haram rikeun anggota tubuhna dipake ibadah sok tapakuran pakuran boga anak bedegong beakar pasantren ka Salofa pasantren ka Haur Kuning pasantren ka Gontor pasantren ka dieu pasantren ka Manonjaya pasantren ka jauh hari sabulan mantap jeung lomarina balasku hayang balik we boga budak teh lajeun anu kuliah ayo we semester ai wisuda henteu alah dek ira wisudana ya budak semester we ting tiga sabaraha semester meuni loba mentaan duit we ayo tong nyalahkeun teuing anak poa non halal tak asup nang patuangan budak leres kitu ayeuna boga budak anu leutik budak batur mah soleh budak urang mah bedego ditakaji ngalawan kala kabur ditita barang beuli kana ngalawan deui wae jang beli sabun wan piro menta buru budak teh sok aya nu menta buru eta teh can soleh budak kitu teh dibere 50 beli sabun cenah 20.000 balikna nu 30 dicokot keur dede ieu mah 30 mah pamulangan ceuk inuna montong ngajak naon budak leutik tayo nyokot duit 30.000 ceuk budak apaan ieu teh keur top up naon apaan main game FF Free Fire ML mobil ngarti teu nini Mobile Legend beda aing mah belet kene atuh teu ngarti mah tina tarigu make gula diemple-emple dibungkus ku daun kan bae tong pikiran bisi gelo kaulan njurig dan gitu mah apaan eta teh kudu top up hayang boga akun teh majuna teh punten kudu ku kuota ai kuota teh kudu di top up ai top up teh kudu digantian kudu dibeli teh kudu ku tiun kunaon cenah gilek kena duit boy 30 pangsaeutikna 10.000 kakarek bisa jalan cek iruna montong panusa nu 30 teh kumaha mah diatur-atur kasep dibagi-bagi dengekeun ku maneh nu 10 jang lanceuk maneh sakola duaaneun isukan teh nu 10 jang bapa maneh isuk-isuk ABC plus jarum coklat jeung gorengan nu 10 apan jang emah ieu mah meuli sabun pas sore hari ujang cenah mana tah maneh mah ieu 2.000 jang beli cilok atuh budak tina 30 kana 2.000 ngadat ka indungna lumpat belel budak nyiniran dina leuwang pantok ceuk eta budak hayang jajan teu dibere ku mamah hayang jajan teu dibere ku bapa pura-pura teu boga padahal duit mah aya teu pira jang meuli alah aya nu kitu bedegong ya tong nyalahkeun teuing anak poa euy ngabudak teh bedegong kiai teu kabeneran lain teu kabeneran cek deui boa non halal tak asup kana jero patuangan budak urang naudzu ayeuna ibu boga salaki bedegong beak karep salaki teh menta duit jang deungeuna menta duit jang token menta duit jang gas teu boga aya dina kopea gocap jang meuli jarum coklat aya nu kitu salaki ece teh lajeun unggal poe ngerakeun kunaon tapi ka ditatanyakeun boga salaki teh ku kiai ditatanyakeun ku DKM pajarkeun teh ibu ari salaki ece aya kene di kieuna atuh aya cek ibu teh molotot teh can pae
Hari kitu da cenah tara papangi di masjid. Mingguan eueuh berjamaah tara aya jumaah lapur. Nah kunaon apaan salaki ibu malah mau disamper teh disamper kudu saurang. Mang ayo rutinan. Aduh aing mah nyeri sirah bari dicekel sirah teh. Disamper kudu kadua. Mang ayo rutinan. Aduh aing mah nyeri suku teu kuat lempang. Engkod-engkodan jiga nu heueuh. Datang WCS nu katilu. Mang ayo urang nguseup dagoan. Aya nu kitu salaki teh. Tong nyalakeun teuing salaki ibu bawa tanon halal asupna jero patuangan salaki. Matak cek deui ku ibu. Ayeuna bapak boga pamajikan cerewet bea karep. Bedegong bea karep 11 12. Nu tadi ese diajak pengajian, ibu ge sarua diajak rutinan ese. Disampeungan hayo we ti heula disampeun teh. Ceu ayo mingonan mangga ti payon saurang talos. Neng ayo rutinan mangga ti payun ngan ti payun we kanu nyamper teh ini tentang ngajedog di imah. Lajeun kalakuanna cerewet katempo tatangga meuli kulkas muriang, Pak kulkas. Balik ti sawah tatangga meuli majikom, Pak ayang majikom. Balik ti kebon tatangga meuli motor, Pak motor kudu ganti atuh muriang kumaha poe teu kop numpan nu anyar. Usalakina tadi kerok rabisi asup angin. Ai suganti asup angin teu bareng-bareng ngajeblak ge gambar kulkas. Nah tongong na teh ceuk salakina teh nah hanya hiji di 2 pintu tongong teh. Tong nyalahkeun teuing anak salaki pamajikan introspeksi babarengan poa perkara haram tanon al asup kana jero patuangan urang sehingga rigeun awak ieu dipake ibadah. Naudzubillah summa naudzu. Beres lamun kadaharan masih kene can mampu dikapirkeun. Cek kafir program nu kadua ku kami diluncurkeun nu tadi pun anu kadua passion pakaian. Tapakuran. Pakaian ayeuna jeung baheula beda. Terus kitu. Pakaian ayeuna mah pakaian baheula mah pan atuh nuturkeun ulama didawuhkeun. Kuduna ya lain mamatan ngojai kami ngabejaan bulu tuur. Ngan dia mah urang nuturkeun ulama we. Cek Syekh Nawawi Al-Jawi dina sapina we ajengan nyaleuleutikeun palanti elek santri kelas 1 ibtida di abdi mah. Bahasan orate aya kieu kudu nama urang jaga sari teh make baju teh kudu nama kieu. Wal auratul hurati wal amati indal ajanibin jamiul badani'a hatal wajhi wal kafaini orat amat awe merdeka jeung nya disandingeun lalaki sejen sakabeh badan sehingga dampal panangan jeung rarai kudu nama kudu katutup kudu nama. Keur istri ari keur lalaki baina surau warukbah antara bujajeng tuur kudu nama jadi ece punten digamis teh digamis kudu nama unggal poe make tiung teh kedak nama tiap waktos lain mulu dan wungkul terus gitu da beda anu teu biasa malamun teu kakenca kakatuhun yang soalna teh lamun katuh kenca aman kahareup jiga si marsa nutupan. Nya lamun nutupan ente da digaruan we hayo ararateul. Kitu teu nama unggal poe ditutup tepan aya nama lain Pak Kiai pakaian teh. Mimiti datang cut bray. Di luhur mecut ka handap gagep. Cut bray zaman abah jeung nini apel baheula. Pan make cut bray. Ka handapna mah badag ngagebray ngan bujur hampir nongtot pan ka dieu. Da merecet luhurna beres eta datang nu anyar nu tadi mah cut bray datang nu baru bray cut di luhur ngagebray ka handap mah pensil teh zaman boyband Korea bijil baheula panurutan urang dia ge make pensil make bray cut boyband mah atuh 1 juta mang hijina teh da make seleting Jepang ke cakatu opat seletingna teh sacalana teh jadi ngalaan teh babari pan urang dia mah teu boga duit 10.000 ka tukang ngajait kicupkeun anakna atuh dek make jengelaan teh totongingan kudu make keresek me babari gitu beres eta datang nu anyar nu tadi mah bray cut datang nu anyar cut cicing aja lain jorang teh tong jeuri ieu mah ngomongkeun pakaian modelna teh cut ti luhur mecut ka anak mah legging teh aya nu make legging ayo porosotkeun Doraka Kiai dengekeun heula atuh sing parat tadi teu waka balik disalah dedengean lain haram nya sok angok bisi salah dedengean heuy balik mingguan teh birarat dudurukan datang lejingna teh
Naon sababna ceuk jujur murah ti Cianjur haram lejing teh. Lain haram da teh passion kudu dihargai, menang mikir teh ku batur teh. Pake mangga teh teuing ngan sing bisa nerapkeun keur umat Islam lejing teh pakaian kanggo di jero. Keur naon cenah? Di jero urang jaga sari ulah coba-coba urang jaga sari make lejing di luar aing mah gila nembona ge. Aslina kiai leueung lamun ngora ieu geus kolot. Leung lamun mahal lejingna ieu murah. Artis masa juta iji coba 100 teh menang opat di pasar. 25 iji menang nawar nu koneng nu pink anu ungu pan ribu da pamilihan. Nu ungu gambar Hello Kitty, anu pink Frozen, anu koneng Upin dan Ipin. Aya tulisan Upin Ipin mah dina buku, dina mobil, dina motor, dina cocokan budak aya tulisan. Betul betul betul. Dipake ku aja teu ngaramet dongeng basa popoe. Kudu ngarite astagfirullah eta sini nih make legging tulisan Upin Ipin. Betul betul ditambahan heuh cenah betul-betul peot eta mah. Da geus kolot. Hei, ango bapak-bapak legging teh pangmeulikeun patong diduruk pamajikan teh. Ngan sing bisa nerapkeun eta teh legging teh kanggo di jero keur umat Islam. Ibu lamun make legging kana motor moal asup angin geura coba. Barisa kana motor urang dieu pandi abdi ge sarua salakina mah damel Pak anu ngajemput budak maka paud saha bojona karena motor metik motor listrik ai sen ka katu ai belok ka kanan nya sen kanan belok kiri pan lieur teh atuh bruk nyalakeun mohon nya anggo legging teh komo unsokna jalur mah lain ieu mah nya jamaah asipa legging teu dipake androk ponok kana motor boki ngeng di jalur teh ajengan di tukang ti asipa astagfirullah jiga si neng itu ti asipa hei ora tutupan muka ngeng teu kadenge orat muka ngeng aya naon pake gogorohan eta cenah androk si teh muka tutupan teu pake legging aduh dikieu ge teh da penek bingung pake da sesat cenah atuh abi mamang atuh cenah barokah disodakohkeun ka ajengan sodako pingping atuh kiai molotot pertanyaanna dua cek ibu ari ajengan make gamis make kopea make sorban nempo ibu awewe nu muka-muka orat resep atawa henteu nya euy atuh yang nanya deui masak di Cianjur mah ampura kiai anakna teh renei kiai teh 8 genep 4 3 pangsaeutikna uingan hiji loba ditinggalkeun atuh 3 poe teu balik ayeuna ge kunaon make jang renei resep nempot tatangga blekak-blekek muka-muka orat celek deui ka pamajikan celek deui ka pamajik. Pertanyaan kedua ari kiai ya lamun aya nempot nu muka-muka orat kiai make gamis make sorban make jubah nya sagala rapi tuluy nempok ku ajengan muka-muka orat ai keur ajengan doraka atawa moal nya euy atuh cek kokom dengekeun geura ieu tak molotot di panggung nu nempokkeun doraka ya ibu nu mukakeun abdi anu molotot dorak patak tong yen pidorakaeun keur sararea tutupan sing alus salat di akhir-akhir zakat kudu dipentak wae sedekah dikingkilikan ngaji maksakeun mulu dan tamah era cing atus ora tutupan sing alus insya kapan dia teh program kafir ayeuna teh loba nu kitu aya nu dijilbab digaleunggeureurkeun aya kiai budak kora make gamis make udeng uduh eta pemburu hantu cenah datang aya nu make kolor pokek nah datara digeunggeureurkeun aya parawan make gamis hideung baju panjang tuluy make naon ieu teh make cadar majarkeun teroris da bijirna ti timur tengah cenah eta mah atuh urang jaga sari ge disebut terorisme dilaan deui jadi belekak-belekek deui aya ibu-ibu make gamis tiung panjang gamis panjang ai isu ka emok ngariung keneh sagala tertutup ieu tutup make gamis make tiung ai salat tara make gamis make tiung ngomongkeun batur teu eureun ceuk nu nempona teh si eta gamis panjang ai ka emok teu eureun ngomongkeun batur di mana-mana atuh mending cara aing olo pede nah kumaha ceu aing mah kiai dengekeun ngomongkeun batur aing mah tara
kabang emok, tara sholat, tara ngaji, tara puasa, tara maca Quran, tara sodako, tara ala ing mah tara kabeh aja mah pisulueun atuh sarua leuwih parah eta mah di jero. Ayeuna teh loba nu kitu nu make jilbab digeunggeureukkeun, aya nu muka-muka orat diarantepkeun, bener kitu? Memakai jilbab rapi, sopan dan beradab, dan itu perintah Tuhan dipersoalkan. Betul. Pakaian mini yang membangkitkan birahi dan mengundang kejahatan dipersoalkan. Bila aurat rat sejam setengah aing cing atuh namahan-namahan rat. Bapak-bapak aku cari cingnya hirup ya teh henteu. Bila aurat terbuka, kemaksiatan melanda. Ya, eta Roma. Ciri khas mah keur ngora ngagoak. Bieu mah kaset Roma keur ngora. Terus kolot mah beda, lalajoan na Indosiar jadi muriang Bang Haji tinggal laguna teh. Perjuangan aya nama jadi kitu. Tanu bieu mah Roma keur ngora. Ya Allah, matak tutup aurat sing alus. Bapak-bapak aya keneh Pak. Lalaki nu geus nikah aya pamajikan teu ditiung ka arep moekeun popoean ka Indomaret. Lalajo ka mana ka dieu ka ditu buru-buru polototan. Osok tara Pak, lamun pamajikan teu ditiung di polototan ku bapak. Cicing repeh heula osok tara Pak? Osok. Bu, jujur dari hati. Ibu osok tara lamun ku salaki teu ditiung sok dicarekan osok tara. Jadi bingung Pak Polisi. Cek ieu osok, cek awewe tara. Aing ngawadu teu sing kompak atuh. Jadi lieur ieu teh neruskeun mah aing mah. Lain tara Kiai gagabak teuing cek lalaki teh. Da saya mah osok ngan we pan pamajikan uing mah lebih tarik melototna daripada urang. Atuh teuing ai kitu mah susi semeureun salakina. Polototan, nah maka jang kudu dipolototan. Lamun diantep salaki kabage cek saat cek Nabi lain cek abdi dawuh Rasul ayu mamroatin horojat mim babidari amujainatan mutaibatan bitoib wadalika zauzur rodin nu mana wae awewe gigindingan sesengitan muka-muka orat salaki naridon dititah ku salaki dimodalan ku salaki salakina are-are antepan tarageureun pamajikan belekak-belekek mukakeun orat mangkali kulik koda min baitin pinar saban-saban lengkah hiji gedong salengkah hiji gedong di mana di neraka kersa keur jadi salaki tapi molotot ge salaki kabage bagean ibu-ibu teh da ari ajengan mangan ka awewe we nyedekna teh ai lalaki kiai na kunaon euceu aya oratan atuh heuh sarua. Apaan ku saya tadi dibaca lalaki mah amang orate baina surah warubah antara buja jeung tuh kadel mang lalaki ge aya oratan amang mah ari aya parawan aya rana buukna beureum teu ditiung calana ponok baju ponok make lekmong liwat kana motor meuni gonjloh pada ngageureukkeun edan eta jablay liwat ala aya dongdok di Jagasari majarkeun teh. Ai manehna bari ngomong teh calanana teh poke luhureun pingping. Atuh sarua we amang ge muka-muka bujur ai kitu mah. Doraka lalaki atuh kantenan sarua. Lamun keur istri doraka keur pameget ge sami eta teh dosa. Naudzubillah summa naudzu. Otak beres di dieu minimal ora tutup cing alus eta teh program kafir nu kudu kurang dilawan. Ulah gaul Kiai lain ulah gaul. Ya, gaya manga keren manga bersih teh kudu pikir nu paling pertama sabada tauhid teh nya mimiti sapina riyadul badiah bajuri tepi ka patumuin kadituna beres nyaritakeun tauhid teh nyaritakeun toharoh ai toharoh teh kudu suci ai suci teh kudu bersih ai bersih teh kudu rapi ai rapi teh kudu geulis ai geulis teh kudu kasep kabeh teh kudu genaeun ditempokna ulah rudin umat Islam teh. Suci teh menang dangdan teh menang ngan cekolot baeula jadi tong kasini kucunti leungit ciri datang cara ciri Islam na leungit cara barat di pararake tak ieu anu ulah teh naudzubillah summa naudzu
summa naudzubillah iji keras ka kafir iji tak teraskeun 5 kabeh teh aing mah kelas jam 11 iji deui bonus 5 menit sok pur kubukeun senam sedek baralik siap-siap 2 ruhama ubainahum akhlak umat Nabi nomor kedua dawuh Allah dina Al-Qur'an saling pikadede saling hormat saling hargaan. Jadi umat Nabi mah punten ibu bapak ku Nabi dicontohan. Nabi mah tara lawanan. Nah kiai eta lieur omong cenah Nabi teh galak ka kafir muhun. Tapi kafir anu mana? Lamun eta kafir milara ka pribadi ku Nabi tara dilawan sapanjang Nabi kuat. Tapi lamun eta kafir milara kana agama Al-Qur'an diledek, Qur'an dileyak, masjid dihancurkeun, Allah dihina. Maka Nabi paling pertama dalam perang tingali pangheulana Kangjeng Nabi perang Uhud, perang Badar, perang Hudaybiyah, perang Sajarah, perang-perang nulaina Nabi nu pangareupna jadi komando ngalawan eta kafir kahartos. Tapi masalah pribadi mah ku Nabi ruhama ubainahum. Nabi nanamkeun kaulan laila, kaulan syadida, kaulan karima. Nyarita teh anu ngamuliakeun, nyarita teh anu leuleuy jeung nyarita teh anu ngamuliakeun eta Nabi nyontohan ka urang. Nabi mah boro-boro ka jalma kafir anu milara, ka umat Islam anu milara, ka kafir anu bolongkotan nu milara ka pribadi ku Nabi mah tara dilawan leres kitu. Sugan bapak pernah teu nguping Nabi adat-adatan ka kafir aya eueuh. Waktu lamun Nabi goreng adat mah moal nepi Islam ka Asipa moal. Lamun Nabi jocok atuh mah nepi ka Jagasari ka Cikijing moal. Kurantaran Nabi na soleh, Nabi na penyabar, alhamdulillah. Muludan baheula Nabi lahir di Mekah, tapi peringatana aya di Jagasari di Asipa di Cikijing, alhamdulillah. Ai Cikijing ka Mekah sabaraha juta kilometer. Teu kahitung. Kunaon eta teh? Ku berkat alusna akhlak Kangjeng Nabi leres kitu leres. Nabi mah boro-boro kitu. Hiji riwayat terakhir di pasar di Madinah aya kafir lolong bari lumpuh. Nya lolong nya lumpuh, Pak. Gawena teh namprak we kieu teh jadi pengemis da lolong jeung lumpuh teu bisa walakaya. Ngan eta lisana si pengemis digoreng ece unggal poe ngomongna teh kieu we kanu liwat teh tong deket-deket jeung Muhammad. Muhammad teh nu gelo, aliran sesat, tukang sihir, Muhammad teh jalma edan. Ngomongna teh kitu we bari namprak teh menta-menta kanu liwat. Hiji waktu Nabi teh liwat ka pasar kadinya. Kakupingan ku Nabi aya nu ngomongkeun aya anjeunna aya nu nganggo goreng mantenna. Ceuk Nabi teh di deukeutan. Hayang naon cenah maneh teh? Lapar saya teh cenah anu mere dahar. Oh pantes riweuh lapar. Lapar lain. Heuh sakedeung deui balik mualilah. Eta si kafir da lapar tuh tepi ka teu balik nyaritana teh ku Nabi teh teu antapara milari we katuangan da lolong teh ku Nabi teh dihuapan ai sugan teh dek eureun ngagogorengna teh sakali ngauapan atuh ger deui ngagogoreng Kangjeng Nabi yeuh tong deket-deket jeung Muhammad teh nu gelo aliran sesat si eta teh tukang sihir padahal nu ngahuapan teh Muhammad teu nyaon da lolong. Cing kira-kira urang Jagasari diteruskeun mah huap lamun kitu kalakuan. Diteruskeun da muludan urang. Kan huap kadua mah ditamaan dangke jeung racun tikus. Gitu. Aya jalma ngagogoreng satepas etong loba teuing saimah tepi ka euneur ngagogoreng urang. Lak-lak kasar ngagogoreng urang, ti mimiti nu pribadi tepi ka nu umum dibuka di hadapan umum urang liwat kadinya. Dikirim bakakak parcel atawa diabrag teh jalma kira-kira ku urang. Dilabrak urang mah wani ngomong ke tukangan cemeureun boro-boro kitu pan aya budak kora geuning kana motor mau RX cek teu meunang hese budak teh mepenena teh ngeng hudang pan budak teh kehed mah bawa motor teh teu balik poe kadua ngeng liwat deui ngambek deui wae nyaan eta jelema oh pemikiran pisan poe katilu liwatan mau RX ngeng nasolokan jungsep ditulungan moal moal paling lebak begitu orang kitu itu Nabi mah teu kitu teras we anu ngagogoreng teh ku Nabi mah ditulungan dihuapan tepi ka ngantun Kangjeng Nabi jadi rutinitas beres Nabi ngantun diteraskeun eta ngahuapan si kafir teh ku saku Abu Bakar Siddiq khalifah pertama
Sabab Abu Bakar teh nguriling teh naon naroskeun ka Siti Aisyah. Siti Aisyah teh putri Abu Bakar. Nabi teh minantu Abu Bakar. Cek Abu Bakar teh anak ama aya teu pagawean Rasul anu can dipigawe ku ama, da ama teh khalifah pertama kudu neruskeun pada melan mantenna. Cek Siti Aisyah teh aya Aba, naon tuh ngawapan tukang ngemis di pasar. Ai Abu Bakar teu apaleun sugan teh pengemis teh ngagogoreng Kangjeng Nabi. Ai sugan teh nu lolong we bungkul jeung buta. Abu Bakar teh dongkap kadinya di teangan si kafir aya di juru keur kieu we tah anger. Bener ku Abu Bakar, datang Abu Bakar deui wapan. Intinya deui wapan, ai sugan teh tara ngagogoreng Nabi, da biasa si eta mah. Lamun geus dihuapan teh ngagogoreng Nabi. Ku Abu Bakar dihuapan ger ngagogoreng Kangjeng Nabi. Nyel teh Abu Bakar ambek atuh. Beda kualitas atuh. Nuh tadi mah Nabi anu ngahuapan pertama mah. Ari ieu mah sahabat. Bali orang yang pandipika cinta maot ngantunkeun engal keneh kira-kira lamun urang sedih atawa pusing kira-kira. Kusing digogoreng mah naon sababna orang tercinta. Eta ge kitu da Abu Bakar ambek eueuh huap kadua teh jadi badag euy dut teh si kafir. Ditepika camuin suga teh dek eureun masih keneh ngagogoreng Nabi ceuk Abu Bakar beuki ambek dut huap kadua beuki badag. Masih kene ngomongkan kene beki amak huap katilu leuwih badag camuy si kafir teu bisa ngomong. Dek di huapan ka 4 kali heup cok si kafir aing mah teu geunah cenah ieu teh huap teh beda. Beda kunaon nu sasadi mah lemes. Beda jeung maneh kasar, aing maneh sakuring Abu Bakar. Ai itu nu ngahuapan ka mana? Eta nu ngahuapan teh ngantunkeun enggal keneh. Saa Abu Bakar anu ngahuapan geunah beda jeung maneh kasar. Cek Abu Bakar, lamun anjeun hayang apal, apaan eta Muhammad bin Abdullah nuku maneh digogoreng unggal poe unggal peuting. Satengah teu percaya ibu punten si kafir. Kunaon satengah teu percaya ngagabru ka Abu Bakar. Cek si kafir ai sugan teh lain eta Muhammad. Sugan teh nusuk digogoreng ku kami teh lain Muhammad. Lamun apal eta nu kagogoreng nusuk digogoreng Muhammad. Lamun kaula arita bisa nempok yen anu ngahuapan teh Muhammad arita keneh Abu Bakar kaula ngucapkeun syahadat hareupeun Muhammad lantaran Muhammad da geus teu aya Muhammad da geus eueuh maneh gagantina saksian aya keneh si kafir teh kaula ngucapkeun asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ku alusna akhlak Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi hebat Kangjeng Nabi hebat alus Kangjeng Nabi alus itu Nabi mah geus ngantun bah Nabi mah masih kena bisa ngislamkeun batur Nabi natos pupus masih kena bisa nyapaatan ka batur ari urang umat anu hayang sapaat hirup keneh ngabalangsakeun ka batur urang hirup keneh ngadoresakeun ka batur bener teu batur maju dagang urang pan muriang batur kabangun imah mewah euceu nyeri sirah batur kabeli motor anyar jedud jadi sirah kabeli sawah anyar jedud jadi sirah make emas anyar jedud jadi sirah make baju anyar jedud jadi sirah batur mah sagala boga urang mah boga jedudan weh aya omong sok puludan kuduna lamun hayang di aku umat Nabi mah batur maju dagang urang milusen nuhun Gusti tatangga abdi maju dagang lamun tatangga daganganna maju tokona badag komplit atuh nganyuk teh moal ka batur dek ka tatangga kanu deukeut Cianjur pan nganyuk teh kata tangga di Cianjur mah nu kes mah ka Alfa ka Slamet jeung ka Indomaret kata tangga mah 3 tahun teu dibayar modalna teh tibang emok 3 juta diinjem ku 20 urang 100.000 saurang aturaweuy eueuh jualeun geus bangkrut eueuh jualeun hek singkat teuwis ngaroromong nu nganyuk teh nya cek aing ge ku gogoda warung si eta mah ku pangaruh batur padahal lain ku gogoda tak eta juringan nu 20 urang nu sok nganyuk di beudieu teh pabalisi nu kitu. Ya Allah kuduna batur kabangun imah mewah urang bersuk kitu kuduna mah kiai lain teh hayang milu bungah kana rezeki batur teh ai kitu ari amek ka si eta teh sok aya nu amek ka batur osok menang atawa henteu menang saya tanggung jawab doraka kiai moal ngan syaratna ceuk Nabi tingali dina akhlakul banen la yahillu lil muslimin ayah juru akahu pokok salasin teu halal keur umat Islam papasean jeung dulurna anu muslim ulah leuwih ti 3 poe
Jadi lamun dek Pak Amak tong lebih ti 3 po. Ulang jaga sari lamun amak ulah alang ngantang 3 tahun tepatnya. 3 lebaran sesalaman dikepiskeun aya nu kitu. Sumpah serapa dikeluarkan ngagurat jagat yai dek kamu daek sesalaman jeung si eta can katebot taneuh beubeurem nama can katebot tumila tak-takan puyuh buntutan jangan buluan orang dek iraha orai buluan dalam film Genta Buana ieu mah di Jagasari eta mah Indosiar orai buluan mah leueung lamun panjang umur kumaha mun ngantun ti payun naudzubillah summa naudzu kuduna lamun aya yang aku mah tapi cara epitumila atuh buludan teh kumaha epitumila batur gering buru-buru longokan osok itu batur butuh buru-buru bantuan anu gering bunga dilongokan anu butuh bunga ditulungan anu sedih bunga dibungakeun dibantuan eta cek pitu bilang raoseun teu Bu Pak jujur geunaheun teu torek Bang nyebut teu geunaheun geus peak kuing suara jam setengah sing aya manfaatna keur abdi oge kun urang dieu amin. Urang simpulkeun akhlak Nabi dawuh Allah dina Al-Qur'an umatna iji keras ka kafir termasuk kena budaya metode program-program kekafiran jauhan insyaallah urang diaku umat Nabi menang syafaat Nabi amin. Nu kadua akhlak umat Nabi dina Al-Qur'an saling pikadeudeuh saling hormat saling hargaan saling pikanyaah insyaallah urang menang syafaat ti Kangjeng Nabi amin. Nu katilu nu kaopat nu kalima engke deui lamun panjang umur buah tomat buah beuteuy tamat Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.